Hadirin kaum muslimin, rauh kaum muslimat rahimakumullah. Si horeng teu aya tembang penyanyi nu leuwih ngeunah, runtuyan syair nu leuwih merdu, qaidah kalam nu leuwih bilagoh, kajabi ti sanjungan puja ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Aturan puji kadat Allah nu Maha Suci, yakni Allah Rabbul Ijati, nu parantos masihan nikmat nu kacida ageng jeung manfaat kanggo urang sadayana. Buktosna nikmat iman wal Islam, nikmat sehat wal afiat. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa bersyukur kana nikmati Allah anu parantos ku Allah dipasihkeun ka urang sadayana. Salawat kali salam mugia dilimpah curahkeun ka Nabi paduka alam nu nyongcolang saalam marcapada, nu niti dina jalur suci, nete dina lampah nu merenah sarta sapagodos sareng buktosna, nyatana habibana wa nabiyana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kitu kantun ka para kulawargina, ka para sahabatna, tabi'an tabi'an, oge mudah-mudahan.